Tapi sepertinya kau sedang murung, Roman. Subhanallah. Maha suci Allah yang telah menciptakan Raja Wali dengan ketegarannya. Dan bahagia tidak? Nih ibu, kunci bahagia itu cuma satu. Apa? Ya. Syuraj huwa matang jani jalling laga asemaye hai kiu figalling lagi. Itu lagi bagian dengan hantar. Uqyabun nasi khalqan wa ajalun nasi khalqan zikruhu gharban wa syarqan sa'irun walhamdulillah. Guys, gitu weh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الموجود المعبود المطلوب المقصود اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد زين الوجود صاحب المقام المحمود ومعدن الكرم والجود وعلى آله وصحبه وفرج كروب أمته أمين وفرج كروب أمته أمين وفرج كروب أمته أمين وأصلح شؤونهم أمين وأصلح شؤونهم أمين وأصلح شؤونهم أمين Ya Barru Ya Wadud Amin Ya Rabbal Amma Ba'ad Faqala Allah Ta'ala A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Qul Kullun Ya'malu Ala Shakilatih Farabbukum A'lamu Biman Huwa Ahda Sabila Sadaqallahul Azim Wa Sadaqa Rasuluhun Nabiyul Karim ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Anu dipihormat kersana Bapak Camat sareng sadaya unsur Muspika mobil khusus di TNI di Polri. Anu dipihormat kersana Bapak Kepala Desa Pasangrahan sareng sadaya rengrenganana. Hapunten ieu abdi, kumaha teu da kaluhuran. Anu dipihormat sadaya al mukarromun, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para sepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus pimpinan umum pondok pesantren Al Amin sareng sadaya kulawargi. Bapak-bapak, ibu-ibu, santri pemegat istri anu sami hadir, mudah-mudahan urang sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Diajak sholawat ngaharuleng wae. Gara-garana teu ngarti harti ente. Padahal abdi sok ngahaja, lamun palebah geusina aya doa khusus angkat pananganna. Disangka nama jika nu konser ya, padahal seperti nu awal eta teh ngahaja. Pertama itu yang didoakan oleh kita adalah orang tua dan guru, betul? Setelah itu mendoakan yang lain. Ini sebenarnya sesuai dengan acara kita malam hari ini, imtihan. Berarti kan ini soal anak-anak kita, orang tua kaitan dengan anak dan kaitan dengan guru, betul. Maka kita buka tadi dengan apa? Ayatnya tadi teh, Ya Rabbi warḍa 'anil masyayikh, Ya Rabbi farham walidina. Mencek Habib saya mah gitu. Meureun. Harapan Habib senter. Hah? Yang mun Habib saya gitu. Ya Rabbi wa arda 'anil masyayikh. Habib saya mah gitu ta.
ya rabbi farham walidina, ya rabbi, wahai Tuhanku, warda'anil masyayikh, berikan keridhaan terhadap guru-guru. Betul. Yang kedua, farham walidina, berkah Rasulullah, mudah-mudahan Allah merahmati, memberikan kasih sayang untuk orang tua kita. Betul. Abdi rek nanya, makhluk nupang mulia na diciptakan ku Allah saha? Heeh, manusia, kurang nyaho. Khususna saha pangmulyana nu diciptakeun ku Allah? Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad itu kan makhluk termulia yang diciptakan oleh Allah, betul? Cuman kalau orang mikir, ini aneh nih Pak. Anehnya apa? Aing kagok disebut Ustadz sejuta suara. Heh, kabeh oge da ngomongna leuwih ti sajuta kali, matak sorana heula Pak da ngomong wae. Leres, Bu. Kalau orang mikir, Pak, aneh, anehnya mana? Dalam shalawat Ibrahimiyah yang kita baca ketika tasyahud, itu apa yang diucapkan? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, betul? Wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun. Lamun ngarti hartina, lamun mikir mah bingung, bingung nakil. Pan tadi ibu ngawaler makhluk nu pangmulya na teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kieu lamun Nabi Muhammad dibandingkan sareng Nabi Ibrahim mulia saha? Mulia Nabi Muhammad karena ranking 1 Nabi Muhammad, betul. Anehnya di sholawat Ibrahim justru redaksi katanya, ya Allah berikan rahmat, tambahkan rahmat kepada Nabi Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad seperti engkau telah menambahkan rahmat kepada Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim. Berikan barokah kepada Nabi Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad seperti engkau telah memberikan barokah kepada Nabi Ibrahim dan keluarga Nabi Ibrahim. Ongkoh pangmulyana teh Nabi Muhammad, tapi kunaon geuning Nabi Muhammad disebatkan hoyong jiga Nabi Ibrahim. Ayatnya meureun Nabi Ibrahim nu hoyong jiga saha? Nabi Muhammad, betul? Paham teh maksud abdi? Kuduna kan jangga. Janggal teh ongkoh Nabi Muhammad pangmulyana, tapi Muhammad didoakeun hoyong jiga Nabi Ibrahim. Aya jalma nu beunghar jeung nu teu gaduh. Pan meureun urang teh ngaduana teh mudah-mudahan ieu jalma nu teu gaduh teh sing jiga jalma nu beunghar. Tapi ieu mah tibalik, mudah-mudahan nu beunghar jadi jalma nu teu tibalik teh. Ternyata rahasianya apa? Betul, Pak. Nabi Muhammad itu adalah makhluk termulia yang diciptakan oleh Allah. Cuman rahasianya apa? Syariatnya, kalau Nabi Ibrahim tidak ada, mungkin Nabi Muhammad tidak ada. Karena Nabi Muhammad adalah keturunan Nabi Ibrahim alaihis. Berarti kieu, sahebat kumaha wae santri, sahebat kumaha wae budak, lamun pinter, lamun beunghar, tong poho, bisa kitu teh eta teh ladang kolot jeung ladang guru. Kahartos henteu. Kahartos henteu. Maka ada ungkapan, al-kurmu lis-salaf wal-fadlu lil-khalaf. Kemuliaan itu milik orang terdahulu walaupun keunggulan milik orang sekarang. Benar. Iya, santri urang nu ngarora jeung kolotna pinter kene budakna. Komo masalah gim? Ya bener. Atau komo masalah TikTok? Kok kira
sani kuat tahani luka trabisa trabisa ku harus sapa sabawa luka sabawa luka sakit yang sarasa. Nini mana nyaho panu kitu atuh Ustaz ku naon nyaho aing mah ngapalkeun pada di pangajian dan di hareupanna milenial Pak. Jadi ningali pasar alhamdulillah sakola kolot urang SR SRG bari jeung teu tamat atawa SD SDG bari jeung teu tamat mayarna ge kusuluh baheula mah aya nu mayar kusuluh aya baheula bener da moal nyahoat dirinya cicing budak cicing bener Pak tapi anakna minimal SMP anakna minimal SMA berarti kan lebih pinter tapi sapinter kumaha wae oge kamuliaan mah anger nu kolot dasa hebat kumaha wae urang can bisa tangtu urang nyiptakeun budak nu kos urang tapi kolot urang mah bisa nyiptakeun budak nu jiga urang maka artinya kemuliaan itu tetap milik orang terdahulu walaupun leuwih unggul jalma ayeuna matak tong bedegong hirup tak ka kolot jeung ka guru betul betul. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau di dunia sepak bola Pak, ini kita syukuran alhamdulillah Persib lolos juara grup. Cicing kumaha aing we ngomong mah. Tong punten macam abdi bahasana gitu. Halo. Bu. Bu. Juara grup Man City Ro Alpes negeri euy. Potong yeuna tah. Dibanding teh. Hayes tapi lumayan lah. Nu penting kamaripan Persija dibantai nya. Artinya nyaho. Iya abdi maksudna kieu ulah pada ngomong bola na wungkul sing paham maksud abdi. Aya pemain bola fenomenal paling henteu dua pada zamannya. Ayeuna geus mulai pareun. Ngaranna Cristiano Ronaldo Portugal nu hiji deui Lionel Messi Argentina. Ketika datang Ronaldo, Ronaldo mayana hade saha nu mulia mah si Eusebio. Sa Eusebio teh eta teh legendaris pemain Portugal. Hartina kieu, wah ieu teh the next Eusebio. Jadi sanajan Ronaldo leuwih hade anger we kasebut si Eusebio nama. Keluar Messi, Messi mainna hade, anger disebut tanaon the next Maradona. Padahal mun diadukeun Messi jeung Maradona nya elek Maradona, tapi nu mulia anger we si Maradona dan disebut. Bener teu? Mata ulah bedegong ka kolot jeung ka guur. Betul. Ibu nasing bener, bapak nasing bener, ulah kieu tah dengekeun sia. Heula ibu na teu nyontohan mah nya budak kieu. Ai nyontohan anu teu puguh mah nya kieu, leres teu? Hoyong teu turunan urang saleh salihah hoyong. Hoyong turunan saleh salihah hoyong. Amin. Ya Allah ya Rabbal bade dilakonan moal resepna. Halo. Halo. Woi semangat kieu. Dawang kan. Ieu beda hiji. Ieu mah dalang. Pak Ulis. Oh Pak Kadus. Kepala numpang dusunna teh ieu. Atur nganggo bendo siga dalang mah kudu ngadalang tah. Nya bener. Leres. Kocapkeun ieu jambang tutukan. Sanggeus dicetrok ku naga percona. Sirahna umsrat angsret kalitu ka dieu sadaya para dewa bingung-bingung anu teu manghitung tung susah manah taya papadana kitu kaayaanna na torok tok tok. Mencak wayang, mencak wayang. Aing mulai wayang sabaraha, Pak? Ka aing mah gratis we aya wayangan oge. Halo. Halo. Aya wayang aya sindenan, abdi ge mawa sinden, bari sinden unggul jeung panayaga. Leres, Bu. Nah, handeuleum aya katineng. Nah, hancuan ayaka malang daun pulus
apa camat maja anu bager sor ah tapayun tegudu keprok tegudu keprok dan kumaha kebiasaan di wilayah sanes malam mulai di geruan gitu ternyawel di nusanes macamat pun iya mah abdi mah keren ngadongin di nusanes abdi mah dahi masalah nyawer mah soal hidang jeng hente apun ten macamat tapi lamun bapak nyontohan pasti kubu maju. Halo. Halo. Cerah ajengan piraku cerah ajengan di sawerna jeung piraku da aing ge jelema. Heuh lamun nu dina jaipongan lamun nu dina dangdutan panjelema sarua meureun abdi ge komo jelema sarua. Leres henteu. Heuh sok atuh nyalawer. Nyawer moal. Goblok. Sanes enggak apa-apa, sanes enggak apa-apa. Amun teu baru abdi sieun. Komo aya akang belang ge malu abdi sieun, Pak. Mohon kan TNI, alhamdulillah. Halo. TNI sami sareng santri NKRI harga mati. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Bu. Teraskeun. Capek abdi mah ieu teh. Heuh mending geus nya. Ka abdi keurang entos sipuit. Halo. Bu, tapi rek naon nanya ka ibunya pantu milu mayar ibu mah. Ya we henteu mayar hanteu ai hege rewel. Bu, halo. Hoyong turunan saleh salihah hoyong. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul kullu ya'malu 'ala shakilatihi. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Diajar ke Korean Pak Banjung terketekan tiba-tiba pengenalan ayo kori internasionalnya jadi ngarunakan wasyamsi wa duha wal qamari ila talaga. Emang Salman, Salman beda deh yang mundi Mekah bongan wa ini disebut sejuta suara musik mata kepo menaik belum abdi ulah di ngaranan handapna jadi beban ya teh. Halo beda yang di Mekah ayana kan di Mekah menuju hajian tak acan sih tapi terus ngawitan awan berangkat haroyong ente ke haji hoyong haji udah gak seloba iya haji di dia daratan gak ke haji hoyong kemana hanya atu tinggal nyilin paspor mangkat di itu mah boh gawe boh naonnya leres nya kan rupa-rupa ayah haji haji Fatimah kamakahna teh ngajual tempat ujung imah. Namun di kota loba Haji Mansur halaman kena gusur pakai ongkos ke Mekah. Aya deui haji teh. Haji mun baheula mah usum rame ka kumur Pak. Zaman Orde Baru mah lomba Haji Abu Bakar atas budi baik Golkar. Teu baheula. Teu baheula eta mah. Moal nyaho cicing moal nyaho. Aya mun pagawe mah aya pacamat. Disebutna teh Haji Nurdin Kosasih nurut dinas ongkos dikasih pangkal. Iya tuh alhamdulillah. Kabeh oge alhamdulillah. Mata sok loba nu nanya, Kiai Haji nu kitu alus teu. Atuh Haji mah kabeh oge hade. Nu goreng mangan hiji, Haji dul masjid geus ka haji, ngedul ka masjid. Aya wae aing geus nyaho sok. Aya henteu. Atuh ulah bari sentimen kitu aya. Halo. Halo. Oh nikmat di Mekah. Komo pas tawaf wada.
Berikan ayo berjamaah, berjamaah terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Mudah itu mak itu. Jadi adan di Pasanggrahan jeung komat di Mekah, ngeunaheun kana komat di Mekah, Pak. Leres. Leres. Imam maju. Sawu wa'tadilu wa aqimu shufufakum. Sawu. Sawu. Eh jemaah kabdi, Kang eta teh sawu, sawu. Mas, eta atuh. Aya wae Pak aya nu teu ngarti mah da kumaha, mata abdi mun jemaah kabdi. Cenakan ke abdi ditu ngobrol na kumaha. Iya, ibu, emak, ngobrol di ditu, ngomong bahasa urang we. Cenak aja ngana tuh meren di ditu mau ngartian. Ay, ibu ngarti tuh bahasa ditu. Henteh, seruan tuh ngarti, nggak usah ngomong bahasa urang. Leres? Leres abdi. Rumpun hotel, kedua dah aing dah tukang udun. Ulan urutan. Ari abdi mapan udun kita rameli. Pamerewe di panitia. Halo. Maroko dicari ka Haji. Atajakin mamnu, tadahan mamnu. Pareman ku aing teh cicing we. Init manehna lah kudu deui hurungkeun da aya korek. Nya hurungkeun deui. Torojo deui. Haji, oh bla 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 bla. Teu nyeri hate, da abdi mah bersih hatena. Heuh, da teu ngarti ngomongna maksudna. Dicarekan ku kumaha ge ih santai we abdi. Mamaneh we cek abdi. Disebut kumaha maneh teu ngarti weh. Alhamdulillah. Padahal kula pusing lamun arek marangkat ka Mekah, rek cenah bahasa nanaon teh kumaha urang we bahasa. Leres henteu. Anu ulah bahasa sireum we. Teu ngomong teh oe oe. Geuning apal bahasa sireum oe oe apan aya lagu nanya. Heeh semut-semut kecil. Alumni TK mana weh? Alhamdulillah. Imam maju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا الله أكبر الله أكبر من ديتو ديتو يو ما ديتو دي mana هرويونك ديتو هرجي كديتو يا كمانا ويا كديتو ما هرويونك نرابو ما اتو بنايا حديث رسول نبتين La tushaddur rihal illa ila thalathati masajid Masjidil Haram wa masjidi hadha wal masjidil aqsa. Tekudu payah, tekudu capek, hayang jalan-jalan kaditu kadieu. Tekudu komorek ngadon selfie. Biasana lolobana nusok selfie awe lelaki. Anusok jalan-jalan ke tempat wisata lolobana awe lelaki. Nu sok aerobik awewe lalaki. Ai balik aerobik ngadahar baso, mi ayam, surabi, segala rupa isian naonan set abdi. Pan aerobik teh olahraga, ai nyatu nu kitu. Atunya anger we awak teh burek. Burekem. Tapi alhamdulillah ciri senang nya bunya. Leres teh. Alhamdulillah. Maka abdi termasuk lak halo halo abdi termasuk lalaki yang sangat menghargai perempuan. Maka abdi ngajak ke bapak-bapak
sing lemes bahasa ka awewe. Ulah pernah nyebut kieu, "Mama, ieu ayeuna mah kunaon jadi gendut kieu?" Tah, awewe mah ngambek disebut gendut teh langsung ngaca. Leres teh. Jadi sing alus ngomong teh, "Mama, sayang, kenapa ya sekarang mah perasaan badan mama teh asa beuki berbobot ya mah?" Tah, kuluna kitu. Oh, ayeuna gendut teh mah pan kasar ngomong. Ayo pemajikanan yang artinya ulah gitu pak pan abdi ruksak teh kusaha aduh jeung ruksak cek abdi isukan ku aing di kumah kalau sampai ngomong nak tengah dalil make ngajual ustad teh saur ustad Asep ge yeuh nuju pangajian ibu-ibu kamari saur ustad Asep teh cenah jalma nu bakal asup ka surga teh jalma nu berat timbanganana lain awak sia teh amal hade atau model abdi pacamat meren heh si asum-sumnya ngawak letik ya halo mata kulah narundutan ya ngaji teh itu leres bu nah tuh kemana wae ngomong teh jadi teh kudu payah rek jalan-jalan kaditu kadie nuk kudu dipayahkan mapek payah payah nabung payah ngumpulkan payah di jalan capek segala rupa rek kemana menuju ka tilu masjid mana tilu masjid Masjidil Haram Masjid Haram Makkah Al Mukarramah naon sabab sabab netepan sakali di Masjidil Haram pahalana sami sareng 100.000 rakaat netepan di Masjid Nusanis ngan kade aya deui nu balik ti Makkah bari jeung bodo ngadenge keterangan eta Pak Haji, hayu urang ka masjid urang salat. Wis, rek naon aing mah salat. Kak rek ge balik ke Mekah boga kene stok. Pada 100.000 rakaat. Pak Haji teu ngartieun teh Haji. Maksudna ieu mah soal pahala, da ai khitab taklif. Mas setiap datang berarti aya khitab taklif. Halo. Halo. Upami nu kadua wa masjidi hada, masjidku yang ini, Masjid Nabawi. Eta mah sakali netepan di Masjid Nabawi sami sareng 1000 rakaat netepan di Masjid Nusanes. Katilu Masjid Aqsa Palestina, Masjid Aqsa mah 500 rakaat. Sakali netepan di Masjid Aqsa pahalana sami sareng 500 rakaat netepan di Masjid Nusanes. Kabita henteu. Kabita henteu. Hoyong ka ditu. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Saudara kaum muslimin rahimakumullah. Wih deui kana tadi, aya naon? Qul kullu ya'malu 'ala syakilati. Saur Allah kieu, qul bejakeun ku anjeun Muhammad. Ya aing mun geus dibejaan ku Habib geus sing semangat shalawatna kalah ngahareuleung wae. Siap? Siap. Qul katakanlah olehmu wahai Muhammad. Iya aing mah ngahareuleung wae. Maksud abdi ngartos ente waler atau kunaon sholawat siap siap kul ucapkan ku anjen hei Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang harus disampaikan oleh nabi kepada kita umatnya kullu ya'malu ala syakilati setiap jalma teh digawe kumaka aya anana aya nu janten pejabat sapertos pacamat palurah disebutna lurah ku deui pakuhu aya anu sok dagang aya nu tani aya nu di TNI aya nu di Polri aya nu jadi ustad aya nu jadi buruh pagaweanna aya nu ngojeng leres aya nama ojek online, ojol, ojolnya, beca online. Kenapa? Benjol, di mana atau benjol? Ajaena di mana pak? Ngarang bapak. Halo, halo. Semua orang dalam kehidupan ini Allah berikan kehidupan yang berbeda-beda. Orangnya beda, nasibnya kehidupannya pun beda-beda, profesinya beda, tapi tujuannya masarua hayang naon. Bagja dunia sinareng satuju teh. Satuju teh. Sadayana tujuannya sami hoyong bagja dunia farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila kumaha atuh carana
Surga lain nu ajengan, surga lain nu kiai, surga lain nu presiden, surga lain nu tukang tani, surga lain nu tukang dagang, lain surga mah jang jalma nu hirup di dunia na jadi naon wae oge nu penting nuturkeun kana pituduh jalan Allah Subhanahu wa taala. Leres bu? Mata gula cap-capan hari kabatur teh. Saya teh pagaweana ge kitu. Urang ge nyaho pasti eta teh aya ngeclokna. Pak, teu kudu kitu, da Allah malangkung kuninga. Leres? Mening keneh oge titenan diri sorangan. Betul? Itu tafsir pertama, ada tafsir kedua. Apa tafsir kedua? Kullu ya'malu ala syakilati. Setiap jalma berakhlak, berperilaku, berkelakuan, berwatak ala syakilati, itu tergantung keadaannya. Nu tadi teh pan urang budak teh hayang saleh, salihah, betul. Berarti urang kudu nyieun kaayaan anu menuju kana saleh jeung salihah. Naon teh? Dina ilmu psikologi aya tilu perkara. Sabaraha, Bu? Sabaraha? Aya tilu loba saeutik. Saeutik lah teu opat-opat acan. Sabaraha, Bu? Tilu. Tilu perkara nu ngabentuk jalma hade jeung gorengna. Mana nu tilu? Hiji, faktor genetik, faktor keturunan. Paribasa kolot, teng manuk teng, anak merak kukun, cungan, uyah, matara TSK, luhur. Kadang itu milenial, gedunya honok itu. Aing aku mah urang Sunda, leres? Tapi dah kolotnya ge bingungnya. Bingung tesok salah wae. Pacamat iraha dongkap, lain dongkap siapa sumping batur mah. Beraku na baliho, wilujeng dongkap, aya eueuh. Aya eueuh. Aya ge wilujeng. Kitu. Saha teh? Adi, adi, Pak, teu kasar. Mun nu sorangan mah adi, mun nu batur tuang rai. Leres? Saha teh? Pun biang, lain ibu abdi, lain atuh pun biang. Saeta pun bapak berarti sorangan. Tapi lamun ka batur upamana nanya, Kang eta teh tuang Rama gitu. Kang eta teh tuang ibu. Kang eta teh tuang garwa, ngan kare ulah makan pamajikan daripada tuang garwa. Mun sorangan mah pun bojo, tak wabdi urang latih bahasa Sunda na. Halo. Halo. Teraskeun. Bade ka mana Kang? Duh abdi teh pilih kaungian bade teras wangsul. Tah, wangsul sorangan mah. Mun batur, bapak bade angkat ka mana? Kitu. Pak bade uih ayeuna wae. Tah, kitu. Nyabu. Leres. Abdi ayeuna bade mios, mios sorangan. Ka batur naon? Angkat besi. Leres. Halo. Aji geuna teu ngalalar ti geuni. Kahartos teh insya kahiji naon faktor genetik keturunan. Jadi kieu ulah ngarep-ngarep budak hade lamun urangna teu hade. Halo. Jangan berharap anak kita menjadi orang baik kalau kitanya belum jadi orang baik. Betul? Betul. Nih kan istilah dalam peribahasa Indonesia, buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Ini memang nyata, Bu. Orang kalau kiai gede, orang tuanya, maka anaknya gampang jadi kiai. Orang tuanya pejabat, anaknya bisa-bisa cepat jadi pejabat. Tapi kalau kita tidak menjadi orang baik, anak kita pun susah jadi orang baik. Betul. Makanya saya titipkan apa? Satu, jangan pernah berhenti mendoakan anak kita. Karena kata Nabi, doaul walid liwaladihi kadu'ain nabi liummatihi. Doanya orang tua itu sepangkat dengan doanya Nabi kepada umatnya. Artinya mudah untuk diijabah oleh Allah Subhanahu. Betul.
Eta mencek wahadzi MJ. Lu abdi mah loba uakna. Model dulur kene Arifin Ilham, Ustaz almarhum Arifin Ilham dulur kene. Katak abdi nyaho Arifin Ilham. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Saudara Arifin yang dicintai oleh Allah. Ke aya nu kitu. Insyaallah ilah teuing engap. Halo. Aya deui nu kieu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia mau berzikir kepada Allah, dia doakan anaknya, maka insya Allah dia jadi orang baik, jadi orang ahli Allah, ahli zikir kepada Allah, mengingat Allah, sehingga anaknya pun mau mengikuti. Subhanallah. Ajak eta eta mah. Heeh, geus naon wae lah pokona. Ai ka pungkur ngulem MJ saberapa? Upami ngulem Ustaz Arifin Ilham ka pungkur saberapa? Mana wae aya nu geuningnya? Upami ngulem Ujek kata eta mulai humar humir ya panitia ya. Halo, halo, bu, izin naon cenah bu, ulah elat doakeun budak urang, ulah kieu, matak mun aya nu ka abdi, Ustaz cenah ieu teh pun anak, mohon cek abdi teh, teh nanya aing mah, ya tuluy naon cek abdi. Doakeun cenah pun anak. Insyaallah cenah teh Bu. Kan kade abdi mah moal daek ngadoakeun budak ibu lamun ibuna teu ngadoakeun. Nabet geuningan kitu. Atuh sakti keneh doa kolot jeung doa kiai mah tomboro jeung doa kiai jeung doa wali sakti keneh doa kolot. Bener abdi mah ngabejaan. Leres Pak. Duh cenah Ustad abdi mah jalma kieu jalma loba dosa teu mungguh Pak aikan anak sorangan mah mun hade ngadoakeunana yakin hade lamun goreng ngadoakeunana naudzubillah summa naudzubillah min teu mungguh Pak tapi cenah urang ngadoakeun batur ge mani hararese heeh ngadoakeun batur aya anak sorangan mau leuwih-leuwih ti wali ibu teh doana betul bahkan kalau ulama ulama tasawuf kan mengatakan begini. Sebetulnya yang namanya bayi yang lahir itu dia itu zikir kepada Allah. Yaitu zikirnya nangis. Maka kalau bayi nangis, itu dia bilang apa? Ya Allah, lapar ya Allah. Lapar ya Allah, maka Allah utus orang tuanya, utus ibunya untuk menyusui anak tersebut. Jadi ibu jeung bapak teh utusan Allah jang ngurus anak. Numawi lamun raheut hate kolot, maka Allah oge bendu. Halo. Mangga haruleng kieu jiga nu teu ngarti. Kahartos henteu. Halo. Halo. Hiji naon? Ibu bapak ulah eureun ngadoa kana jadi anak khususna. Yang kedua, kalau pada kebaikan tong sok nitah, yeung pan sok aya nu nitah ka budak teh, aya manehanna tara. Bari kieu we nyepeng hape. Ujang geura ka ditu mangkat maneh teh. Geura ka masjid berjamaah. Bari seuri sakapeung mah. Jangan ugelo, heh indung naik tu deh. Gerakan itu mangka ke Al-Amin, gerak sekolah agama, gerak kamar rosa ngaji. Ajak budak nate, ayibu damang. Gening mana ngomong nak itu? Ayibu kami ni tak kamar si dah ibu ngaji dong, gue kena HP ku mahal, tak hebat tak budak. Halo, ayah tu gitu. Nitah ngaji bari nyoprek HP aya. Anterkeun, anterkeun. Ulah ieu mah Ustaz nepi ka teu nyaho ieu budak saha nu ngaji teh. Bari SPP tara.
pakaian sakadae geus teu mandi, lehoan ongkoh, congean ongkoh, gusti kasiksa. Nah, bet geuning ustaz ngomong kitu, pan di aing ge aya. Ya ustaz sok aya nu kitu nya. Indung bapana teh meni teu nyaheun budakna ngaji di urang. Goblok. Aya kolot nu kitu. Tapi ayeuna mah alhamdulillah milenial, ayeuna mah kolot ngalanteurkeun ka PAUD jeung ka TK. Bener. Bener. Betul. Naon ngaku serangan? Pokna teh cenah ngadon ngagarosip, cenah ngariung. Matak antara bayaran PAUD jeung TK gede keneh jajan indungna. Mah jajan 2000. Mah jajan 2000, mah jajan 2000 ka 3 kali, ka 4 kali, mah jajan. Atuh mana teh jajan wae. Padahal mah karek 3 kali, 2 kali 3 ngan 6000. Indungna sakali jajan es jus 15000, baso 20000. Jadi nu boros nu jajan wae teh saha? Heuh sia. Ayeuna ka budak ngomongna teh jajan wae. Padahal mah boros geus saha? Bapakna sarua eta teh. Jajan wae cenah maneh teh. Padahal mah kakareknya 5 kali, kali 2000, 10000. Bapakna meuli udud. Ya bener. Cuma teh kalau sok kikituan lah kabudak teh. Teu kudu kitu. Hayang jajan mah bere we. Leres teu ari aya mah. Nya leres. Maksudna naon? Jadi budak teh kieu sok pasian jajan olo sinang ngaji yu anterkeun. Ku ibu aya nganterkeun ka PAUD gusti alhamdulillah geuning arerek ka PAUD ka TK budak teh meni kararasep gara rilis nya meni geus mararang di malam sok dibaredak geuning budak teh keur memejehna lucu ditungtun eta budak nangang ge kudung pakeana buni eta indung nu nganterna make lejing lain lejing teh caur urang Karawang mah abdi tadi siang di Karawang wios teu naroskeun oge. Okay. Teu abdi mah bebe ja kumaha maksudna teh sing ngarti ieu teh geus penting. Mata ka aing ti magrib geus di dieu. Halo. Halo. Cek urang Karawang mah lain lejing cenah Pak. Nu kitu teh calana Demokrat tapi sanes partai Demokrat teh. Singkatan gede titik-titik mengaguran. Cicing-cicing. Cicing siapa? Ganeng. Telatnya. Halo. Halo. Pohon deui we aing mah. Heupan indungna teh geranya nungtun budak mangkat ka TK ka PAUD. Bari jeung keur hamil make daster teh. Anu handapeun tuur keur hamil kabeneran geus hampir 8 bulan. Aing pek malu akliuk meureun di imah teh eueuh sendal make sendal salakina gede teuing godoplak godoplak mawa budak budakna bararuni kararasep kareulis ai indungna gusti jiga donal bebek tanu kitu mah deukeut kana gempa na ge ai budak hayang hade ai nyontoan hanteu nya ripuh atuh leres sujang kali tu mangkat geura salat cek bapana bapa mah geus capek jadi gawe ngurus maneh suku dieun hulu-hulu dieun suku cek budak na teh. Wah, bapak atuh lain tiba heula ngomong bapak teh sakti bareng ku abdi tadi adukeun na the master jeung silimbahan. Pada suku dijieun hulu-hulu dijieun suku. Bapak eta teh istilah kolot nya, bakating kudugdug sakna melaan menjadi anak. Atuh dikitukeun mah moal nurut, aya ge jang yu ngiring jeung bapak. Yeuh abdas nu bener teh model kieu. Yu urang mangkat ka masjid sasarengan. Yeuh ai salat teh kieu. Lamun aya budak heureuykeun wae heula. Kan lamun anak batur carekan. Ya anak urang mah nya tara dicarekan ajengannya. Tara. Cendeng, budak aing mantepkeun. Pan aing kieu na oge cek abdi teh kitu. Henteu ketang bohong. Budak batur ge mangga we. Heureuy ngan tapi kan aya kolotna mah sok eraeun jadi nu nyakalna sahana. Kolotna alhamdulillah. Naon cenah? Hiji faktor genetik keturunan mun budak hayang hade nu panghelana kudu hade teh urang indung bapakna kade kadua ami tere nu kadua faktor education naon atuh
eta buah anu sok di pinggir jalan sok jarang disorangan tangkal nanti gening lemun atah mahejo lemun asap sok ayo buru matau kone ayo tadi naon faktor pendidikan halo naon pendidikan nu pokok pendidikan nu pokok manyawawuhkeun we sareng nu nyiptakeun anak urang saha Allah subhanahu wawuhkeun jeung makhluk anu urang diciptakeun teh gara-gara eta makhluk saha teh ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi madak Iwan Fals mah nyanyina ayeuna mah lain deui mun kamari pan laguna minyak goreng menguap kamari usum minyak goreng hese ayana ayeuna mah beda deui Iwan Fals lain kitu ngomongna laguna beda deui awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani pangheulana anu wajib ka manusa ma'rifat ka Allah jeung dalilna bisa uya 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 bongkar teu atuh ka mana we ngomong mah halo ka Iwan Fals abdi emang keun wae ka mana we halo aya nu sok lamun abdi ngaca teh asa kembar aya nu ieu teh tak ada yang abadi tak ada yang abadi aya nu kitu nya takkan selamanya enggak ah aing mulam sehari lah sama aing mah capek pak terus ke pendidikan pendidikan adalah wawuhkan sarang Allah ma'rifatul ilah mengenal Allah naon ma'rifat, ayo ma'rifat malah ngan seukur apal tapi kudu wawuh kudu naon batak ayah ngaji ilmu tauhid diaji kurang tiba heula ti ulama lungsur ka kolot-kolot urang dugi ka guru-guru urang dugi ka urang ayeuna wujud kidam bako mukhalafatu lil hawadits leres nya lagamna sok mah di dieu pami Cirebon Cirebon ge wujud qidam baqa khalafatul lil hawadisi eta ngaranna lagam dolamna robbana ya robbana duh mun bapak-bapak mah ingat kana film layar tancap zaman Jaka Sembung bener Jaka Sembung baheula anu keur ngalawan si balung besi Jaka Sembung dan Bajingireng. Eta harita. Apa lagu nanti kan? Robana ya Robana. Sapu angin. Keluar kau. Cek si balung besi layar tancap baheula cicing moal ngarti. Hayu kamulah dia filmna teu nya teh. Tidak larasi. Kau adalah adikku. Geus ka mana we ngomong lah. Bu. Biasana di dieu lagamna nu mana? Aya pami pakidulan lagamna lagam rada semangat, semangat. Lagam jing torok tok jing. Ih bener. Jing torok tok jing kuya batok Haji Usman. Jing gerat cicing urang bekok lalaunan. Jadi rada gancang eta mah. Wujud kidang bako mukhalafatul lil hawadisi cing bareng qiyamuhu binasiri wahdaniyah kudrah irada ilmu hayah sama basur kalam qadiran aliman sami'an basiran duh alhamdulillah metode ulama, metode guru-guru urang, metode sepuh-sepuh urang sina ngartian, sina wawuhan ka Allah teh sok make sifat nu wajib 20 der teh aya jalma janggot tilu lambar
aya tarangna nyaduka teuing kunaon. Ya bener. Bid'ah. Orang yang mengatakan sifat Allah 20 itu bid'ah, itu sesat. Cek aing. Bener. Heeh, 100. Atuh bener jawabna. Kudu kitu. Bid'ah itu kitu. Bener. Muludan bid'ah. Heeh, rajaban bid'ah. Heeh, maing we. Kitu. Dapan surga mah lain manehanna. Sifat Allah itu bukan 20. Cek manehanna. Cek aing geus sarua bae. Sifat Allah teh 20. Bejakeun tah lamun anu ngomong. Pira kucuna sifat Allah man 20. Nya henteu atuh cek saha sifat Allah 20. Ari eta dia wujud kidam bako. Dengekeun heula. Bejakeun. Pan pertanyaanna teh kieu. Naon ari Allah? Kitu meureun mu? Halo. Halo. Naon cenah? Pertanyaanna naon ari Allah? Abdi nyebat saha? Naon ari Allah? Jawab, Allah teh ismun lidzatil wajibil wujudi al mustahiqi bi jami'i sifatil kamaliyah al munazzahi an kulli naqsin. Allah teh ngaran, asma, jenengan, nama, nami. Untuk siapa? Untuk khusus bagi zat yang wajib adanya. Wungkul Allah nu wajib ayana. Selain Allah mata aya nu wajib ayana. Aya oge pedah diayakeun ngaranna mungkinul wujud. Mungkin aya, mungkin eueuh. Aya soteh pedah diayakeun. Ayana urang mah aya mimitina jeung bakal ditungtungan ku eueuh deui. Allah mah aya, teu aya mimitina jeung moal aya tungtungna. Allah mah aya, teu butuh ka makhlukna. Allah mah aya, teu sami jeung makhlukna. Bae rek ngarti rek hate paduli. Kumaha abdi we? Kada dibulak balik kana lila atuh abdi geladang lila kitu-kituan. Halo. Ibu mangunahun geus dibagi semek ongkoh nya. Atuh kabagian. Tos sabagian sadaya. Bila anu kaliwat. Alhamdulillah. Bapak kopina arena. Teu aya. Kumaha? Ibu susuna aya? Dengekeun cai susu maksudna patir ge cai kopi. I aing mah. Geus penting teh kieu tah. Nu arerer mah ibu abdi mah patir ge cai kopi berarti ka ibu ge nanyakeun naon. Pira kok nu kolot ayaan kene pan meureun eum. Tapi eta lumayan. Mun geus eueuh teh mun maot keureut jang kupluk. Mulai-mulai gitu. Halo. Allahu Akbar. Teraskan. Halo. Jadi Allah teh zat anu wajib ayana. Teras sifatan Allah kumaha? Al-mustahiqi bijami'i sifatil kamaliyah. Allah yang berhak tersifati, memiliki sifat kesempurnaan. Dugi kadinya tapi handeui al-munazzahi an kulli naqsin. Allah bersih dari seluruh sifat-sifat makhluk, sifat-sifat kekurangan. Nu mata ulama jang ngawawuhkeun urang jeung Allah, ai Allah mata terhingga sifat-sifatna. Tomboro Allah sifat urang oge leuwih ti 20. Kunaon geuning ulama nyebutkeun 20? Jang wawuh ka Allah teu kudu loba. 20 we asalnya ho maka wawuh jeung Allah. Daeusina kurang telewih nu 20 teh 2 hiji nyebutkeun Allah teh sampurna, nomor kadua nyebutkeun bahwa Allah teh bersih dari kekurangan. Mana nu sampurna? Ngaranna sifat ma'ani, kudroh, irodah, ilmu, haya, sama, basor, kalam. 7. Lamun nu ngaleungitkeun sifat-sifat nu teu pantes pikeun Allah nyatana 5, disebutna sifat salbiah, timitit kidam bako mukhalafatul hawadits ka mubinafsi wahdaniyah. Geus we eta mah KPR lah para kiai, para ustaz. Lain we itu. Halo. Model kieu lah aya urang kota kaliwat ka dieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak maaf. Oh iya iya. Kenapa? Kan kita baru ketemu, tapi kenapa sudah minta maaf? Iya, Pak.
Saya ini mau numpang tanya, Pak. Oh, kalau numpang tanya sama Pak Polisi. Mau atas nama buah-buahan apa hewan? Saya baru nanya. Polisi, polisi. Numpang tanya. Atas nama. Bener. Di Arapal saru awai, seru nanya. Budak abdi tersep situ. Ya, Pak Polisi atas nama naon ya. Halo. Ya, dengekin ahli lah. Ibu nanya, on badai ka saha, Pak? Abdi teh cenah badai ka Mang Udin. Wah, Mang Udin mah sadunia loba pisan heuh. Aduh, kayak Udin nu mana nya? Dukat abdi uninganna teh Udin. Pan bingung. Ke cenah, Pak? Udin teh nu mana? Eta cenah, Pak, salirana teh nu jangkung-jangkung. Udin di dieu jarangkung kabeh, cenah, Pak. Atuh kumaha? Eta cenah pa nu bodas-bodas leutik. Oh, seseurna mah hideung muhun. Atuh di dieu kitu kabeh cenah. Ai tuluy saha atuh nu ngaran Udin teh? Aga ngaji. Siap. Kaluhuran ngaji bener. Halo. Tuluy nu mana atuhnya Udin teh? Eta cenah pa nu aya kumisan salit, janggot salit. Oh, leres aya. Ieu cenah teras bumina teh lurus, tos lurus kitu eke pentokan belok kanan, ta bumina nu nyahareup kaluar. Oh, siap, Pak, hatur nuhun. Nah, ternyata disambeur bener Udin yang dituju teh eta. Pertanyaan abdi, ai sifat Mang Udin bener ngan tilu? Sifat Mang Udin bener ngan tilu? Jangkung, rada bodas, aya kumisan jeung janggotan, ngan tilu sifat Mang Udin. Nya henteu sifat Mang Udin loba, tapi cukup ku tilu nyebutkeun jadi wawuh ka Mang Udin nu dituju. Leres. Sifat Allah tidak terhingga, kita tidak akan selesai untuk menghitungnya karena Allah serba maha. Tapi ku ulama teh dibere tah sifat 20 jang wawuh ka Allah. Ku 20 asal ngarti maka bakal wawuh ka Gusti. Paham henteu? Insya adanya bumi ini bukti adanya Tuhan. Dah kudu kieu kokot da rama irama mah. Maksudna abdi ieu mah. Tak kieu ta omong. Bener henteu? Adanya alam ini bukti adanya Tuhan. Yang buta kudu bari kieu. Yang buta mata hatinya, yang tuli nggak salah nepi kadinya udah cap mahal. Halo, arabar sama irama ta contohan nukur nepi ka contoh di antara Roma irama dina film Nada-Nada Rindu dengekeun oma pan dipitnah ku si Ramlan. Aipan pusing meureun akhirna teh berangkat ka guruna di Sukabumi eta syutingna di Cisaat daerah Sukabumi tu aing mah nyaho tempat syutingna oke heuh yeus teh naroskeun oke datang ka guruna eta kitu tah naon-naon teh balik deui ka guru balik deui ka guru balik deui kagur sakitu sakil urang ladang saha leres betul datang ka guruna assalamualaikum waalaikumsalam Roma cak guruna kitu Roma bagaimana kabarmu alhamdulillah ala kulli hal saya baik-baik saja guru tapi sepertinya kau sedang murung, Roma. Bukankah Raja Wali senantiasa mengibarkan sayapnya walaupun di atas badan? Subhanallah. Maha suci Allah yang telah menciptakan Raja Wali dengan ketegarannya. Tapi Roma adalah hamba Allah yang dhaif. Lalu apa masalahmu, Roma? Saya difitnah, guru. Apa yang harus saya lakukan? Roma, sepertinya kau harus bersembunyi
kau harus menyamar Romah dengan nama pedang Sidina Ali Zulfikar Guru. Tah eta teh namina upami na Quran aya asbabun nuzul, upami dina hadis aya asbabul wurud, tak ieu asbabul lagu. Matak aya lagu Zulfikar ge kitu sababna. Heuh matak turun teh omong eta titil hur teh luhur eta. Nangis aya di handap dawayah nyanyi. Heuh pantereh nya baju bilu geus aya di handap we omana teh. Zulfikar haya ya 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 Zulfikar ya Zulfikar oi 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 Zulfikar oi deng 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 geus atuh geus peutih. Alhamdulillah macang abdi apa Roma irama karena memang abdi kadinya teh pun uang. Heh, si eta mah teu percaya. Percayalah. Teu yeuh. Abdi ka Haji Roma teh pun uang anuana uatere. Jadi model abdi jeung si Rido teh patetereaan eta. Si Rido Roma. Jadi abdi lain anak indung bapa si Rido, si Rido lain anak indung bapa aing kitu mah tak tere we kabeh. Leres. Halo. Halo. Ai si Ohang sok aya ka dieu? Hah? Sok aya? Tah menjeung si Ohang abdi teu wawu. Paling si Ohang mah sok ya. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, ibu. Sareng bapak. Bapak. Eta mah si Ohang geus ah. Teu moal dibayar anggar sakitu bayaran aing mah. Matak geus lain lagi. Halo. Halo. Teraskeun. Naon nu kadua? Pendidikan. Nu kadua pendidikan, pendidikan pokok ka hiji wawuhkeun jeung Allah namina ilmu tauhid. Ilmun yaqtadiru bihi ala isbatil aqaidid diniyah muktasabun min adillatihal yaqiniyah. Tentu saja ilmu tauhid ini tidak lahir serta merta begitu saja, tapi melalui kajian yang lama. Numatak ari ilmu mah salah satu bukti teh pan kudu empiris bisa dibuktikan. Matak eta teh sumberna kabeh oge tina Quran jeung hadis. Ulah nyomong kieu naon ti mana eta? Atuh pan aya disebutkeun dalil naqli. Betul? Betul? Aya dalil akli, jangan bantuan anak, datu kabeh, jalma pan iman, berarti kan uta iman, mama kena dalil akli. Aya Allah, aya, aya, naon buktina, buktina, aya, dada melanana, tong jauh-jauh, urang we. Nu matak model kamari, abdi mah geuleuh, ka jalma nu ngomong, aing mah teu percaya aya corona. Aya nya pacamat nya nu kitu. Ku abdi mah dicarekan. Siapa sih percaya corona teh aya? Mana dalilna cenah Ustaz? Dalilna aya bantuanana. Inya he, aya bantuanana hayang sia. Aya kana corona teh percaya. Bener henteu? Allah aya, mana dalilna? Dalilna aya dadamelanana. Corona aya, aya. Mana dalilna? Aya bantuanana. Pada aya ngare bantuan mah nu keur di kota di barali. Laras henteu. Kabagian henteu. Oh nya henteu maneh ngan indung maneh loba. Halo. Halo. Matak sok sing ngadarenge ka pamarentah teh. Cek pamarentah vaksin, vaksin. Oh, cenah loba nu maot, maot mah atuh teu divaksin ge. Maot. Laras henteu. Dan memang abdi ngabuktikeun di mana-mana, Pak. Punten bu sanes pada aya pacamat di dieu sanes. Abdi memang ngabuktikeun di mana-mana bahwa vaksin terbaik sepanjang sejarah hanya satu, adalah vaksin COVID-19. Mau jenis apa itu? Rek Sinovac, Sinovac, AstraZeneca, AstraZeneca, Dawala, Semar. Wis karep. Nyapan aya Pfizer, aya Moderna, leres? Itu vaksin terbaik, Pak. Kenapa saya katakan sakali deui abdi sanes pada aya Pak Koramil, aya Pak Polisi sanes. Memang abdi kampanye vaksin di mana-mana. Coba Bu, Ibu kan sok aya Posyandu. Eta kan sok aya
imunisasi eta ge sarua eta teh vaksin. Leres? So, ari imunisasi campak jang naon? Khusus jang penyakit campak. Rubella khusus jang rubella. Bener? Polio khusus jang batur mah khusus hiji-hiji, tapi vaksin corona selain jang tahan tina covid 18 bisa jang ka mall, bisa jang kawin, bisa jang neangan gawe, bisa jang paling berarti eta vaksin terbaik ngaranna. Macan abdi jadi vaksin, Pak. Lebih sing aya nu mariksa. Komo mangkat ka Mekah mah. Leres, Bu. Alhamdulillah. Paraksin acan. Divaksin oh kan tenan ibu-ibu mah. Kan tenan minang divaksin. Naon atuh Kang, si Akang bual penting kumaha? Halo. Dua ilmu fikih. Fikih cok tinimiti ubudiyah teras muamalah munakaha jinayah ngawas nya sagala rupina dina Islam paketna lengkap teu aya hiji oge dina aspek kahirupan nu kurang dijalani kajaba aya aturanana. Betul Bu? Katilu akhlak atanapi aya ilmu tasawuf, walaupun akhlak sareng tasawuf itu fan jurusan ilmu nu berbeda. Karena akhlak maisih kaitanana jeung zahir, tapi mun tasawuf disebutna tazkiyatun nafas, ngomean hate supaya bersih. Ngomean hate supados pan urang teh hayang bagja, ai hatena kotor mah nya moal bagja-bagja. Leres teh? Hadirin saudara-saudaraku yang budiman. Ini udah malam, Ibu ya. Betul? Kalau udah malam mah biasanya bagian AA, betul? Halo Bu? Sehat? Kehente ke AA. Ini memang jarang ayana karena TV ya agin ya? Hah? Jarang ya ini mah. Terakhir sate acan COVID ayah. Tapi abdi ning nonton sanes dina ceramah dina debat nu dina TV One teh no? ILC ya Pak. Indonesia Lawyers Club. Pak Karni teh. Pan mah agen teh Pak Karni heula anu ngomongna. Parbirsa. Beri aku 11 pemuda dan secangkir kopi. Akan aku guncangkan dunia. Kata si Tayong pelatih timnas Indonesia. Kita rehat sejenak. Apa nanya gitu nya? Jeung naon atuh maksakeun pisan kopi teh. Jeung kudu ngopi ha pelatih teh. Leres. Alhamdulillah. Halo Ibu pengen bahagia tidak? Nih Ibu, kunci bahagia itu cuma satu. Apa? Yaitu ridho akan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah kan menyebut orang bahagia teh siapa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khasyiya rabbah. Allah ridho terhadap mereka karena mereka ridho kepada Allah. Itu teh bisa ridho teh bagaimana? Halo? Istengeskeun wae dengekeun. Bu. Halo? Bagaimana orang ingin ridho Allah? Kuncinya harus ridho terhadap ketetapan Allah. Orang ridho akan ketetapan Allah itu diantaranya diwakili oleh seorang wali wanita bernama Rabi'ah Al-Adawiyah. Beliau mengatakan apa? Orang yang ridho kepada Allah adalah orang yang ketika diberikan musibah ia merasa senang, sama halnya dengan ketika diberi nikmat. Jadi hidup di dunia walaupun naik turun dia tetap bahagia, itulah ridho kepada Allah. Betul? Halo Bu. Bahkan setan itu akan nangis
kalau melihat ada orang yang iman kepada Allah dan dia teh merasa nyaman dengan imannya, merasa betah, merasa bahagia dengan imannya, setan itu akan nangis, Bu. Berarti dia teh ridho kepada Allah. Halo? Tak apa atuh ya, Bu ya. Orang berpikir bahwa bahagia teh dengan harta. Ternyata, Bu, harta teh kadang-kadang membuat kita sengsara, benar? Orang berpikir bahagia teh dengan jabatan. Sudah punya jabatan teh banyak yang demo. Itu teh bahagia tidak? Ya tidak atuh, Aa, betul? Ya kumaha aing dengekeun. Halo? Mata naon oge nu penting manaon ridho kana pangbagian ti Gusti. Karek anu kitu bisa bahagia insyaallah. Tingali mah yeuh budak SMA kabeneran eta teh statusna teh pacaran, panayana mah status alami teu nyarankeun pacaran ngan ieu mah conto we mangka malam Minggu teh na malam Minggunya malam Minggu mangkat malam Minggu naik motor ayo di jalan teh eta kakarege di belah dieu tah mangkening bagian tanjakan banna teh bocor kempes atuh ngadoro lalaki mah aya awewena teh ngadorong ti tukang ari cek lalaki na teh sayang udah enggak apa-apa aku aja sendiri baheula cadu aing mun ayeuna kitu leres teh. Udah enggak apa-apa sayang sama aku aja. Tah keur ngadorong kitu bari dina tanjakan aya bareng teh naon? Hujan. Ngaliwat pacamat karunya budak. Rek ulin nepi ka hujanan ngadorong motor mangkaning motor nanu gede teh jauh deuih naonna tambal banna karunya. Ngelol pacamat tina kaca. Cep duh, kunaon cep? Bana pak cenah bocor karunya teuing ngecep tina naon cenah pak justru abdi mah bingah berarti abdi bisa lami babarengan sareng si dia bahkan nanti di hari tua aku ada memori untuk diceritakan kepada generasi berikutnya. Awak capek hate bahagia bahagia teh bahagia leres pokoknya mah rasakeun we ku bapa. Baheula mah meni ningali pisalakieun teh meni asa artis padahal mun ngacapan sarua jeung bangkong buduk. Halo heupeun baheula mah ningali artis teh meni asa nya ningali artis awewe meni asa pi pamajikan ningali artis lalaki meni asa pisalakieun baheula ningali si Sahrudin komo India teh India pak kalau Sahrukan ayam Mang Sahrudin ayam dan memang di dia Mas Sahrudin mun di Sahrukan. Oh gitu alhamdulillah. Hopan ningali film India si saya teh Sahrukan nyanyi temeni asa urang Suraj Muhammadan jani jalling laga ase baye hai kyun fi galli lagi main tehra raha zameen jalne lagi la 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 dar ka ye din sasatne lagi sajna kaya mera pehla pyar hai aijol teh si ajol norojol hah. Jol si kajol norojol bener jol teh si kajol syuratuhu amadang jani jani laga asembaye hai si ajol ya teman gue. Siapa yang keprok? Atau nambahan banyak hati keprok-keprok siapa itu? Allahu Akbar teraskan.
Tas mending kene naon? Mending kene salat. Insya hoyong benak sareng Kanjeng Nabi. Seueur keur mau shalawat. Sabab Nabi ningali tanda umatna teh di antawisna. Nu seueur mau shalawat aya tanda engke di akhirat. Oh iya umat kami sareng Nabi. Betul, Bu? Seueur keur maos menurung gawai jahaka yang agak soada marhaban yang karim akan wali dagangan ini marhaban nurul ajaili marhaban Allah. Marhaban sairun walhamdulillah gang minimal atuh kifayatul atqiyah insya nu katilu katilu tinu awal tadi teh naon genetik pendidikan podenya bahasa Inggris nama nu katilu pergaulan perga almaru ala dini kholili hiji jalma teh akhlakna gumantung babaturanana nu matak jaga pergaulan. Apaan kia? Upami ditinggal tina nu tilu eta, kadang nu paling kuatnya justru iya. Faktor pergaul. Turunan jalma hade, pendidikan oge alus tapi salah gaul. Atuh dariweuh mimitina kolotna salah geol. Terus Bu. Halo. Halo. Nah maka abdi nitip hiji dina perkawis pergaulan. Ulah hijinya emut-emut ya. Ulah ngukur salah jeung bener ku usum. Nah kumaha maksudna? Sok ayeuna kieu. Urang kota baheula datang ka lembur make kolor, make rok mini. Kuningan rok mini. Anu sajeungkal teh di stasiun pusat. Bikini cenah disebutna teh nya. Bikini bottom atuh pombok. Ya benar. Oh, Gary. Lamun si Gary na gerini. Lu abdi mah nyaos pombok ge. Ngan moal ah jang ke deui. Halo. Bu. Make bikini ulam prang ka lembur. Cek urang dina sirah urang. Eta jelema wanian kitu. Make pakaian kekituan meni teu leuwangeun. Baheula can usum di lembur teh. Ayeuna mah gusti tong di kota di lembur geuning gadis marake naon kolor leres ibu-ibuna make lejing atunya heuh ripu leres leres aya nu kadang-kadang komo kaluar geus mah nini-nini make kutang we humpul kutang lain beha dapan beda aya kutang jeung beha aya kutang mah aya wengkuan. Aya ari beh mah aya wengkuan, aya kutang mah eueuh, aya we jang duit receh nih. Heeh. Anu ditumbuhna teh make paniti gini. Eta ngaranna kutang. Pan kutang mah eueuh wengkuan. Aya susu geus lepet, heuh atuh kutang-kutang, pan aya hulu susu mah kaluar jiga hulu anak orang. Cek abdi teh ini gusti ulah kikituan eta teh aurat lah cenah moal aya nu beukieun. Heuh justru cek abdi rugina dua kali eukeur mah aing teh dosa geuleuh deui. Atuh budakna geus sarua wae akhirna teh gusti. Nauzubillahi min.
setan, persetan anu selepet gitu. Yang itu yang kublok tadi. Bu, geus ulah diajak we ka mana-mana geura ngobrolna. Ami teh beres. Ya. Ayeuna geus usum di ditu di dieu ku anjeunan geus geuingkeun. Eta teh aurat ibu da budak urang teh nu nyaah ka budak urang nya iwal ti urang kolotna. Kade nya jaga pakeanana ustad mentong loba omong, ustad mah teu nyahun, ustad mah kuno. Ya, ayeuna mah geus jamana, ngaranna oge modern, sok rewel lah jadi ustad mah pokna teh kitu. Baheula kitu sok teh, ayeuna mah teu, ayeuna mah da usumna ge kitu, ayeuna mah tren. Geus tren ayeuna mah. Leres? Akhirna depan teu ngarasa naon. Teu ngarasa dosa, da eta ngukur salah jeung bener ku usum. Kuduna ukur salah jeung bener ku naon? Ku hukum Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, nu ngaranya ah kanu jadi anak lain hartina kudu sagala dibikeun naon nu dipenta ku anak kade. Mama ayeuna mah tos bade ka SMP hoyong motor atuh pan tebi sakolana. Ai pokna teh cek bapana teh. Sok yang hayang motor naon? Ku bapa urang panganjukeun. Aya kumaha coy itu boga duit? Leres? Sok yang hayang motor naon sok? Anu, naon teh nu mek-mek kitu teh? Mek heuh. Apa mek sok? Isi eta kitu ngomongna ih. Ai poho kumaha tu abdi? Rek motor PCX, rek ninja, sok ya dibikin. Mah tuh mah ada ayah nama sakola nage online. Enak, he online. Pantulisannya mah online. Bener? Ayah nama cina daring. Sakola nak jadi wayahna cina. Mah tuh mah hoyong meser HP, nung rada saya HP na. Hayang HP naon jang, hayang nu hayang nu apel digenggel teh naon? Hah? iPhone anu naon teh? Pro Max. Hok sia ngomong deui. Kada memang Pro Max pecananya. Pro Max heuh. Sok jang kumaha mah dipangmeulikeun? Dipangmeulikeun eta gara kolotna. Begitu geus dibere HP, geus dibere motor. Mama kanggo bensin mah. Mama kuotana seet. Pusing teu urang. Pusing teu urang. Yeuh, ai soal budak menta mah menta bensin, menta jang kuota. Ai aya mah bere we nganu kade teh naon? Geus dibere motor, geus dibere HP, ka sakola teu nepi ngaji. Mah borora ah. Jadi di jalan sakolana eueuh ka ngaji eueuh. Tah eta nu sieun teh abdi nanya, lamun budak nepi ka kitu gara-gara dibere motor jeung HP, nu kitu kolot nu nyaah kana jadi anak. Abdi nanya nu kitu kolotnya kana jadi anak. Lain atuh nu kitu mah ngaranna nyaah dulang kos nu heueuh nyaah padahal mah teu nyilakakeun. Atuh cenah jeungan mun kitu mah urang teh kudu koret ka budak teh. Lain kudu koret tapi urang kudu boga pertimbangan di mana rek mere barang kana jadi anak teh kira-kira ieu loba manfaatna atau loba madorotna tah urang teh kurang ka hartos teu. Insya tuh hiji turunan, dua pendidikan, tilu pergaulan. Pendidikan titipkeun ka pasantren, pergaulan perhatikeun kade ibu jeung bapakna kudu pangheulana saleh salihah. Leres? Da beda tuh turunan nu hade jeung nu goreng mah. Si Andin turunan nu hade pan hade. Ai si Elsa mah turunan mama Sarah nya kitu. Pan beda. Kunaon seuri? Tapi ayeuna mah da karunya udah si Elsa teh pan anakna nya maotnya. Jeung mitohana bapana si Nino teh pan celakaan. Kahartos teh. Insya mudah-mudahan sadaya nu hadir dibaranjangkeun yuswa ka Allah Subhanahu wa taala. Sehat zahiron wa batinan. Hasil maksad anu sae mungguh Allah. Rizki na gampil seueur halal berkah manfaat dunia akhirat. Amin.
turunanana soleh solihah. Amin. Ninggalkan alam dunia husnul khotimah. Ya pasantren al amin. Urang doakan mudah-mudahan ku Allah ditangtayungan, dipaparin istiqomah, teras-terasan dianggo tempat ibadah, teras-terasan dianggo tempat milari ilmu-ilmu agama Allah subhanahu wa ta'ala. Guru-guruna, anu ngawurukna, anu ngurusna, mudah-mudahan para siswa tambih-tambih keberkahan kahirupanana, tambih-tambih manfaat sareng berkah ilmu'na, kulawargina sing ditalentremkeun, turunanana mudah-mudahan janten penerus anu neruskeun kana perjuangan sepuh-sepuhna. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah, nas'aluka al-ijabah bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Shirath alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidina amin. Sakitu anu kapihatur kirang langkung hapunten, mudah-mudahan kahartos kalawan aya manfaat. Khudz ma shofa wa da' ma qadar. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.